Sampurasun, sampurasun. Patepang deui sareng Ibu dina pengajaran basa Sunda. Materi ayeuna teh nyaeta tentang kecap pagawean transitif jeung intransitif. Materi hari ini kita akan bahas tentang kata kerja transitif dan intransitif. Naon kecap pagawean transitif teh? Kecap pagawean transitif teh nyaeta kecap pagawean nu merlukeun objek. Contohna sok diperhatikeun, Bi Eros mawa rantang. Bi Eros membawa rantang. Di sini Bi Eros sebagai jejer atau subjek, mawa sebagai cendekan atau kata kerja, dan rantang sebagai objek. Kecap pagawean intransitif nyaeta kecap pagawean nu teu merlukeun objek. Jadi sabalikna ti kecap pagawean transitif. Contohna mobil mundur. Mobil jejer atau subjek, mundur cendekan atau kata kerja. Jadi tidak memerlukan objek. Nah, kecap pagawean transitif teh bisa dijieun jadi kalimat aktif jeung pasif. Jadi kata kerja transitif bisa dibuat menjadi kalimat aktif dan kalimat pasif. Yuk perhatikan contohnya, penta, menta artinya meminta. Kalimat aktifnya dik-dik menta duit. Dik-dik meminta uang. Jadi susunannya subjek, predikat, objek. Nah, kalau kalimat pasifnya duit dipenta dik-dik. Duit diminta dik-dik. Jadi susunannya objek, predikat, subjek. Mun sakieu wae pengajaran ti Ibu dinten ieu. Hatur nuhun. Wassalamualaikum.